Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fahuwal muhtadi wa may yudlil falang tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, yusikumullahu fi auladikum lidzakari mislu haddil unsayain. Shadaqallahul azim. Amma ba'd. Hadirin hadirat ikhwatu iman rahimakumullah. Puji syukur alhamdulillah urang panjatkeun ka hadirat Allah Subhanahu wa taala. Kalayan kudroh sareng irodah mantena dugi wanci ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kesempatan hirup ku Allah Subhanahu wa taala. Ku urang tiasa nganikmati tina sesa hirup urang. Urang tiasa ngamanfaatkeun tina sesa umur urang. Pikeun istiqomah ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan tholabul ilmi. Mudah-mudahan hadirna urang di majelis janten wasilah pikeun ngarai rahmat oge magfirah ti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin hadirat ikhwatu iman rahimakumullah. Dina kesempatan kajian Kemis ngemis ilmu di Masjid PD Persis Kabupaten Ciamis ya. Sonten ayeuna simkuring bade nyandak tema subtema ya, ngeunaan bab waris ilmu paroid nyaeta anu disebat istilah ahul mubarak wa ahul mas'um atanapi wal mas'um. Hadirin hadirat ikhwatu iman rahimakumullah. Dina Quran surat An-Nisa ayat ke-11 ya, ayatna tos pada populer. Ieu ayat berkaitan tentang ilmu waris di antawis ayat-ayat ya, anu kaunggal dina surat An-Nisa ya. Allah Subhanahu wa taala ngadawuh a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Yusikumullah fi auladikum lidzakari mislu haddil unsayain. Yusikumullah, Allah geus marentahkeun ka aranjeun fi auladikum pikeun anak-anak lalaki aranjeun. Punten, fi auladikum pikeun anak-anak aranjeun lidzakari nya anu lalaki pameget mislu nya kenging bagian seperti haddil unsayain dua bagian ti putri atanapi putra istri. Nah itu Pak. Hadirin hadirat ikhwati iman rahimakumullah. Ilmu paroid atanapi ilmu waris ieu mangrupakeun ilmu anu kacida adilna ya, kacida adilna kacida rincina nu mana Allah Subhanahu wa taala geus netepkeun ngeunaan pembagian ya, warisan dina Al-Qur'an ya, oge dina hadisna. Nah penentuan ya, bagian-bagian ya, orang-orang yang mendapatkan ilmu waris ieu sanes hasil tina ijtihad manusia semata. Tapi memang bentuk tina keadilan Allah Subhanahu wa taala ya. Tina nangtukeun bagian-bagian ahli warisna. Mung perlu ku urang dipahami. Nalika Allah Subhanahu wa taala nangtoskeun bagian khususna kangge pameget ya. Kenging dua bagian tibatan istri ya. Itu satu bentuk tina keadilan Allah ya.
Nu mana nu disebat adil ya bukan berarti harus rata. Ayo Pak. Nu disebat adil tidak berarti harus sama rata. Sabab adil itu Pak. Numutkeun aturan Allah Subhanahu wa taala benten sareng matematik. Ya. Kan pemahaman orang mah adil teh budak 2 hiji ewang. Ya. Budak 4 ya otomatis lah saimbang rata sama rata takarannya atanapi ukuranna volumena ageuna Pak. Tapi nalika Allah Subhanahu wa taala nangtoskeun ya bagian anu berbeda pameget kenging 2 bagian tibatan istri ya. Adil teu Bu? Adil ini. Adil secara apa? Adil sesuai syariat. Naon sababna? Sabab syariat nalika nangtukeun 2 bagian setengah bagian atanapi 1 bagian didinya ayat tanggung jawab anu kudu diemban ku jalmi atau ku orang anu kenging bagianana gitu. Satu contoh ya Bu, nalika anak perempuan kenging bagian 1,5 miliar ya, tekagoknya Pak. Anak laki-laki kenging bagian sami liar, adil tuh nah gitu ya Pak. Sebab orang jalmi belum paham makna tina adil eta. Padahal nalika Allah nangtukeun pameget kenging samiliar, putri anu istri kenging 1,5 miliar, wah jelas adil. Naon sababna? Sebab pameget mah kenging samiliar teh didinya aya naon tanggung jawab, aya kewajiban anu lain. Pameget mah nya Pak teu acan nikah kudu nyiapkeun maharna. Lamun hayang hajatan mah kudu nyiapkeun kangge biaya hajatanana. Nalika ngadu-ngagaduhan rai raka punten atanapi kulawarga anu sanes kerabat anu tanggung jawab saha? Putra pameget kan Pak. Benten sareng istri Bu. Istri mah nalika kenging bagian setengah tibatan pameget eta mah murni milik istri. Milik putra anu istri. Teu aya kangge nganapkahan kanu jadi carogena nalika tos nikah. Nalika nikah justru kenging naon Bu? Kenging mah nafkah mahar umpamana alias naon 100%. Cobinya Pak pameget mah kenging samiliar diangge mas kawin diangge biaya hajatan Pak panginten. Putra nu istri mah murni asli utuh keneh leres Pak. Tuh di dieu letakna adil Allah Subhanahu wa taala nalika naon nangtoskeun bagian-bagian gitu nya kangge ahli warisna. Nah tos pada populer panginten tos katalar di luar ke para ibu para bapak hadirin hadirat ihwatu iman rahimakumullah ngeunaan naon ayat-ayat anu berkaitan tentang ilmu waris ya. Nyaeta nu kaunggal dina surat An-Nisa ayat ka-7 ayat ka-8 ayat ka-11 dugi ka ayat 14 ayat ka-33 sareng ayat nu terakhir nyaeta ayat 170 genep ujung surat An-Nisa. Anu kadua nyaeta kaunggal dina surat Al-Baqarah ayat ka-180 nya nu aya hubunganna sareng wasiat ya Pak. Kasimpulanana nah Bu ujug-ujug kasimpulannya Bu metereh beresnya Pak. Bagian 2 berbanding hiji nyaeta sahiji bentuk tina keadilan Allah, 2 bentuk tina keseimbangan proporsional sesuai jeung naon tugas tanggung jawab anu diembana ya Pak gitu tadi. Nu katilu naon pinuh ku hikmah. Naon sih hikmahna tah di dieu Pak. Kahiji Islam teu ngarendahkeun golongan wanita. Tuh Bu. Ulah protes nalika wanita perempuan kenging bagian setengah. Untung aya ilmu waris, aya ilmu parongid. Untung aya ajaran Islam ngeunaan naon bab waris, bab parongidnya Pak. Lamun teu aya moal kenging bagian leres Pak.
Sabab zaman jahiliyah mah nu namina golongan wanita tidak pernah mendapatkan bagian sama sekali. Asli Bu. Nalika gaduh putra hiji, gaduh putri hiji, anu menang bagian warisan zaman jahiliyah masa apa? Golongan pameget. Eta ge lamun pamegetna atanapi ahli warisna bisa neruskeun perjuangan tinu jadi kolotna. Lamun budak lalakina lebay teu bisa perang Pak, moal menang warisan. Justru nu bakal menang warisan teh bisa jadi anak angkatna. Neangan anak angkat nu bisa neruskeun perjuangan kulawargana. Tah kitu Pak zaman jahiliyah mah. Tah di dieu nya. Bentuk tina Islam teu ngarendahkeun golongan perempuan. Nu kadua hikmah tina aturan 2 berbanding hiji teh Islam ngatur nya keuangan keluarga secara seimbang. Nah tadinya Pak mata kunaon pameget menang bagian 2 tibatan istri sabab didinya aya tanggung jawab ya, tanggung jawab terhadap keluarga ya, tanggung jawab terhadap diri, tanggung jawab terhadap saudara. Nu terakhir hikmah tina bagian 2 berbanding 1 teh nyaeta waris adalah hududullah. Naon hududullah teh? Batasan Allah. Tilka hududullah dina ayat 13 na. Tah eta teh batasan-batasan anu tos ditangtoskeun ku Allah. Naon hikmahna Pak? Teu weleh-weleh Bu Pak. Nalika jalmi seorang muslim ya, ngatur harta warisna dumasar kana aturan Allah sareng Rasulna, balasana naon Pak? Balasana naon? Surga Pak. Tilka hududullah wa may yuti'illaha wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtihal anhar. Tuh Bu, teu pira nya urang ngatur urang menang 2 nya, putra anu istri kenging hiji, balasana naon? Surga nalika urang bisa taat kana aturan Allah sareng Rasul. Tapi nalika hirup markedeweng ya, mawa karep sorangan, adil kumaha ceuk urang. Nah Pak, artinya dia sudah tidak mau taat terhadap aturan Allah sareng Rasulna. Maka tingali dina ayat 14 na, wa may ya'sillaha wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudhilhu naron khalidan fiha. Sengaja Pak kusim kuring tadi cantumkeun ayatna datos katalar ku para bapak para ibu sadayana yakin. Tah eta hadirin hadirat ihwati iman rahimakumullah. Namun tah ieu panu penting ku urang kauninya. Tidak selalu perempuan mendapatkan setengah. Jadi aturan 2 berbanding 1. Pameget menang 2 bagian, golongan wanita mendapatkan 1 bagian. Eta teh Pak Bu henteu hukumna mutlak. Hukumna henteu mutlak. Jadi tidak selamanya wanita mendapatkan setengah dan tidak selamanya golongan laki-laki mendapatkan 2 bagian. Aya dina kondisi perempuan mendapatkan sama. Aya oge dina satu kondisi perempuan mendapatkan lebih besar. Bahkan ada laki-laki yang tidak mendapatkan bagian sama sekali. Tuh Bu, tong wakanya bate adil. Di satu sisi ibu bisa sebanding antara laki-laki dengan perempuan. Di satu sisi perempuan bisa mendapatkan lebih banyak daripada golongan laki-laki. Atau bahkan iya paling ekstrim, golongan perempuan mendapatkan bagian sementara golongan laki-laki tidak mendapatkan sama sekali. Tah gitu Pak. Jadi hukum aturan 2 berbanding 3 itu tidak mutlak Pak. Satu contoh Pak, ibu dan ayah ya, orang tua almarhumnya Pak sama-sama mendapatkan bagian 1/6 tuh Pak. Ari ibu jeung bapak sederajat indung bapak mah lil ibarat anak laki-laki jeung anak perempuan.
Tapi dina kondisi iya tuh Bu, ibu kenging bagian sapergenep, bapak oge kenging bagian sapergenep, alias sama rata antara golongan laki-laki dengan golongan perempuan. Nuka dua, saudara laki-laki dan saudara perempuan seibu mendapatkan bagian yang sama rata, gitu ya Pak, sami sapergenep. Nuka tilu, anak perempuan tunggal, tuh dia. Nalika ada seorang anak perempuan ti ahli warisna, tidak ada anak laki-laki, maka dia akan mendapatkan bagian 1/2 alias 50%. Leuwih badag Pak, tibatan ti bapakna, tibatan golongan pameget anulian, gitu ya Pak. Nuka tilu, nuka opat, saudara laki-laki sekandung, ya Pak. Tah Pak, dina kondisi tertentu saudara laki-laki sekandung alias adi atanapi raka lanceuk raina ti almarhum teu meunang bagian Pak. Hok geura Pak, almarhum ngantunkeun putri, hiji putra pameget, hiji putra istri, itunya Pak. Laleutik keneh Pak, aralit keneh. Padahal almarhum teh baheula diurusna teh kusaha? Kudu jadi adi jeung lanceukna alias saudarana, nu capek saha? Adi lanceukna. Da budakna laleutik keneh boro bisa ngurus ka rumah sakitnya Pak, tapi nalika maot nu jadi adi atanapi lanceukna saudarana kenging bagian tuh Pak. Henteu tuh Pak. Saha anu berjasa di dinya? Tapi kok kenapa nalika kakak saya meninggal tadi kan di dia sok aya Pak kasusnya Pak, urang ngucapena urang nu ngurusna manya urang teu meunang bagian Pak, padahal urang teh sadara adi ti almarhum lanceuk ti almarhum. Kusabab naon Pak? Aya putra pameget disebat palur waris tuh Pak. Dina kondisi ieu saudara pameget alias tidak mendapatkan bagian sama sekali. Mana disebut 2 berbanding 1 teh Bu? Pak, henteu mutlak ternyata ya Pak. Hadirin hadirat ihwat iman rahimakumullah. Nah, supados teu lieur ngahaja sim kuring ngadamel hiji kasus contoh ya Pak. Dare ilmu nu kitu malah gampil tinggal maca. Ngan kadang liurna mah eta ta Pak nalika urang menghadapi satu kasus tertentu ya. Tinggal Ibu contoh kasus, seseorang meninggal dunia meninggalkan ahli waris saha Bu? Aya istri, aya anak laki-laki, aya anak perempuan, aya ibu. Nah di dia Bu, ahli warisna Bu mung aya opatan anu menang bagian teh, istri, anak laki-laki, anak perempuan sareng ibuna. Bapana mah tos teu aya ngantunkeun ti payun Pak. Cik manawi emut keneh kantos sasis naonnya dibahas Bu. Ibu istri kaing bagian sabaraha Bu? Sabaraha Bu? 1/8. Kunaon 1/8? Istri mendapatkan 1/8 kusabab ayah anak laki-laki atau anak perempuan. Anak laki-laki bagian anak asobah binafsi, anak perempuan asobah bighairi. Ini Pak. Ibu 1/6. Kunaon 1/6? Ayah anak atanapi palur waris. Bapak 1/6 oge sami kusabab ayah anak atanapi palur waris. Tuh Bu, ibu jeung bapak kenging bagian anu sami. Teu aya istilah 2 berbanding 1 antara golongan laki-laki dan perempuan dina kondisi ibu dan bapak di dieu nya Pak. Ngartos Bu di ka dieu? Alhamdulillah lieur Ustad cenah. Oh tinggal Ibu. Tadi nu disebatkeun 2 berbanding 1, laki-laki mendapatkan 2 bagian, perempuan mendapatkan 1 bagian teh hukumna henteu mutlak dina kondisi ieu mah tuh Bu. Sami ibu jeung bapak teh pal sederajat eta teh. Kunaon bapana henteu menang 2/6 gitunya Pak? Eta. Atanapi 1/3 kan gitu.
Seorang meninggalkan istri, saudara laki-laki seibu, saudara perempuan seibu, sami. Istri bagiannya berapa, Bu? Saparapat. Saudara perempuan seibu, laki-laki seibu, sapergenep. Saudara perempuan seibu, sapergenep, sami, ya, Bu. Saudara laki-laki seibu, saudara perempuan seibu, padahal sederajat. Kuduna mah kan lamun hukumnan mutlak mah perempuan mendapatkan setengah, sementara laki-laki saudara laki-laki seibu 2/6 kan kedahna mah. Tapi kan teu kitu aturan Allah mah. Tah ieu Pak hukum tadi 2/1 teh mutlak. Dina kondisi kieu perempuan sareng laki-laki mendapatkan bagian yang sama. Contoh nu kadua, Pak. Seorang meninggalkan istri, meninggalkan anak perempuan, meninggalkan ibu, bapak. Nah, berapa bagiannya? Istri 1/8. Kusabab ada anak perempuan. Anak perempuan mendapatkan setengah, ibu mendapatkan 1/6, bapak mendapatkan asobah. Tadi dia, Pak. Tuh tinggal ibu, anak perempuan dina kondisi seperti ieu, kasus seperti ieu bukan mendapatkan 1/2, tapi justru dia mendapatkan 50%, langkung ageng tibatan golongan pameget. Di dia golongan pamegetna saha? Ayah bapak ya. Padahal sigana ya. Maknya gitu ya, Pak. Urang malik tarima kuduna kanu jadi kolot ieu kalakah leuwih badag budakna anakna. Kan kuno bakti maka kolot leres, Pak. Tapi geuning bapana menang bagian 1/6, sementara anak perempuan mendapatkan setengah. Ageng kene golongan perempuannya, Pak. Adil teu? Adil, Pak. Nah, ulah ngitung ku matematik sore sim kuring tadi ge. Allah tos ngatur hukum ieu secara adil. Contoh nu katilu, Bu. Nya. Seorang meninggalkan istri, meninggalkan anak laki-laki, meninggalkan anak perempuan, meninggalkan saudara laki-laki sekandung. Tah di dia, Pak. Berapa bagian masing-masing? Istri 1/8, anak laki-laki asobah binafsi, anak perempuan asobah bigoeri, saudara laki-laki sekandung. Tadi dia, Pak. Golongan laki-laki tadi pan disebat adi atanapi lanceuk ti almarhum. Kok kunaon, Pak, teu meunang bagian alias mahjub. Mahjub ka saha? Ku saha, Bu? Ku anak. Anak mana? Anak laki-laki. Padahal budakna teh laleutik keneh. Nu gede jasana saha? Adi lanceukna alias saudarana. Tapi dina kondisi di dieu, Pak, kondisi kieu ternyata golongan laki-laki tidak mendapatkan bagian sama sekali. Tah di dieu, Pak. Maka aturan 2/1 bukan hukum yang mutlak di semua kondisi, tapi hanya berlaku pada kasus-kasus tertentu. Tak ya, Pak, penting kurang dipahami. Jadi aturan 2/1 itu tidak mutlak, tidak selamanya laki-laki mendapatkan 2 bagian daripada golongan perempuan. Hadirin hadirat ihwatu iman rahimakumullah. Nah, eta hanya sekedar ya ngahaneutan lah, Bu ya. Taya nu pentingna, Pak. Di antara sabab hiji jalmi kenging warisan teh naon, Pak? Ku sabab aya hubungan nasab ya. Sabab aya 3 sabab, ada 3 alasan sebab orang menjadi ahli waris atau mendapatkan bagian warisan. Kahiji, pernikahan suami istri, tidak ada hubungan nasab, tidak ada hubungan darah, tapi karena hubungan pernikahan. Lamun cerai sebelum meninggal, kayak bagian moal ya, Pak. Hanjakal cerainya ternyata maut, ribut nuntut hayang menang bagian wayahna sabab manehna geus cerai samemeh maut itu. Ya
Anu kadua nu jadi sabab orang mendapatkan warisan itu karena hubungan nasab alias darah ya. Itu nya mah. Namun Pak, dina praktekna, dalam prakteknya kehadiran seseorang ahli waris ya, seorang ahli waris tertentu dapat menaikkan, dapat menurunkan, bahkan menghilangkan hak waris ahli waris lain tuh, Pak. Tak iya Pak, si A teh menang bagian kusabab aya hubungan nasab sareng si B. Ieu hukum ge teu mutlak Pak, sabab dina kondisi tertentu si B moal menang bagian, kadang si B bagianna jadi ngurangan gitu ya Pak. Atau malah sebaliknya si B justru kalakah naik bagianana alias bertambah bagianna kusabab aya si A. Tah di dieu Pak, hubungan nasab teh ya Pak, saudara teh pan disebat saudara teh, saudara teh bisa jadi naikkeun, bisa jadi nurunkeun, bahkan bisa jadi sama sekali ngahalangan kusabab aya si eta justru si B teu meunang bagian. Tah ieu Pak, menaikkan dalam keadaan tertentu kehadiran seorang ahli waris yang menyebabkan bagian ahli waris lain menjadi lebih baik. Tah ieu Pak, dina kondisi tertentu aya si B ya, si A bagianana jadi nambahan, lamun teu aya si B masa alit Pak bagianana, tuh ternyata saudara teh menguntungkan. Leres Pak gitu, yo Pak tinggal. Dina ilmu waris ieu disebatna teh ahul mubarok. Tah Pak tadi, saudara yang menguntungkan. Naon disebat ahul mubarok teh Pak? Yaitu saudara yang dengan sebab ada dia seseorang jadi mendapatkan warisan, dan kalau tidak ada dia maka seseorang tidak akan mendapatkan bagian. Kali deh Ibu, naon anu disebat ahul mubarok? Saudara yang menguntungkan, dulur anu nguntungkeun, nyaeta dulur, hiji dulur kusabab aya dulur eta nya, orang lain menjadi mendapatkan warisan. Kalau tidak ada saudara dia, maka dia tidak akan mendapatkan bagian. Ngertos Bu? Lieur Ustad. Bu, kieu contoh nama. Si A jeung si B, Pak, nu jadi ahli warisna. Si A bisa jadi ahli waris alias mendapatkan bagian kusabab aya si B. Lamun teu aya si B, si A moal menang bagian. Tah gitu Pak, simpel nama. Untung aya saha? Untung aya si B. Tah si B teh disebatna naon? Ahul mubarok, saudara yang menguntungkan. Dalamun eueuh si B mah si A moal menang bagian alias lamot jempol Pak, lamot curug cenah Pak. Contoh Pak kasus ya, contoh pertama, dina kasus kumaha, dina kondisi kumaha si B disebat ahul mubarok, saudara yang menguntungkan. Kasus hiji Pak, tingali seseorang meninggalkan ahli waris, aya ibu, aya 2 anak perempuan, aya istri, aya cucu perempuan. Tak ieu Pak ahli warisna. Ditakdirkeun ahli warisna mung opatan Pak, aya ibu, aya 2 anak perempuan, aya istri sareng cucu perempuan. Nah, sabaraha bagian ibu? Sapergenep, kusabab aya anak perempuan. Sabaraha bagian 2 anak perempuan? 2/3. Ya. Paing kanatas natain,
upami aya 2 anak perempuan atau lebih maka bagianana 2/3. Palahumas sulusa ya. Bade 2 bade 3 bade 4 maka bagianna 2/3. Sabaraha bagian istri? 1/8 kusabab aya anak perempuan. Sabaraha cucu perempuan? Sabaraha Bu? Incu. Bu. Ieu teh Bu kasusna kieu Bu. Budak pamegetna pupus ti payun. Entos putra anu pameget teh pupus nembe ngantunkeun bapakna. Ituna da ngantunkeun istri. Aya budak pameget teh ngagaduhan putri nu disebut cucu perempuan ti almarhum. Ari incuna Pak keur teh yatim. Pak menang bagian teu? Henteu Pak, alias mahjub. Mahjub kahalangan ku saha Bu? Ku anak perempuan. Sabab anak perempuanna langkung ti 2 orang atanapi aya 2 orang. Sialnya Pak di dieu kondisina. Geus teh yatim teu meunang bagian. Kahalangan ku saha Pak? Kahalang kudu jadi anak perempuan. Ya. Lamun di dieu mah anak perempuan teh sahana Pak? Bibina bisa jadi atanapi uwana. Tuh Pak tinggali dina kasus kahiji cucu perempuan teu meunang bagian. Tapi Pak dina kasus kadua iya Pak. Sami Pak ahli warisna mah aya ibu, aya 2 anak perempuan, aya istri, aya cucu perempuan. Mung katambihan ternyata almarhum teh lain ngan saukur ngantunkeun incu perempuan wungkul tapi aya cucu laki-laki. Tah Pak di dieu. Ya Pak, sami moal bagianana. Sami Pak. Ibu 1/6, 2 anak perempuan 2/3, istri 1/8. Tah di dieu Pak. Cucu perempuan, berapa bagian cucu perempuan? Asobah bigoeri. Sabaraha bagian cucu laki-laki? Asobah binapsi. Ada kemungkinan dapat Pak? Ada Pak, ngaranna ge asobah. Asobah mah mimilikannya Pak. Ngaranna ge asobah punten ya. Sesa Pak, lamun aya sesa meureun meunang bagian, lamun teu aya sesa wayahna. Nah. Tuh Bu. Incu anu istri jadi asobah kabawa kacana ku incu laki-laki alias cucu laki-laki. Kusabab ayat cucu laki-laki, cucu perempuan mendapatkan bagian jadi asobah bigoeri. Tah Bu, Pak, cucu laki-laki teh disebatna naon? Ahul mubarok. Saudara yang memberikan keuntungan. Nuju teh aya cucu laki-laki mah Bu kasus kahiji, cucu perempuan kaing bagian teh 0 mahjub Pak, tidak sama sekali. Ya, Pak. Tah ieu disebat ahul mubarok, saudara yang menguntungkan. Mana saudara yang menguntungkan teh? Cucu laki-laki. Lamun kabagean. Yuk Bu, cuang cobi etang, kinten-kinten cucu perempuan, cucu laki-laki menang bagian moal daripada kasus anu kahiji tadi. Oh, Pak. 1/6, 2/3, 1/8 dikali 24. Kunaon dikali 24 Pak?
Nah, supaya angka 8, angka genep, angka 3 bisa dibagi ku 24 bisa dibagi ku angka-angka eta Pak. 24 dikali 1 per genep 4, 24 dikali 2 per 3 genep belas, 24 dikali 1 per 8 tilu, sabaraha jumlahna 2 tilu, berarti aya sesa hiji. Nah, berarti jumlahna total 24. Alhamdulillahnya Pak Haji, kenging hiji oge, tadi mah 0 sama sekali. Untung aya cucu perempuan, aya cucu laki-laki. Ditakdirkeunnya Pak, kalau harta yang ditinggalkan itu 24 miliar, berapa bagian masing-masing? Alhamdulillahnya Bu, hiji-hiji oge geuning saem sami lieur. Ya. Ibu kenging 4 miliar, 2 anak perempuan kenging 16 miliar, istri kenging 3 miliar, incu pameget, incu perempuan kenging sami liar, hok bagi weh kangge 2 aneun. Tadi dia Pak, 2 berbanding 1 kangge cucu laki-laki dan cucu perempuan. 100.000 abad lumayan atuh kangge ngami ayam 10 kalieun. Leres Bu, alhamdulillah geuning aya cucu laki-laki, cucu perempuan mendapatkan 330 jutaan panginten Pak. Leres Pak? Tiasa meser mobil hiji. Tah di dianya Pak disebat ahul mubarok, saudara yang menguntungkan. Contoh kedua Pak supados teu lieur. Ya. Kasus pertama, seseorang meninggalkan istri, meninggalkan 2 saudara perempuan sekandung, meninggalkan saudara perempuan sebapak. Berapa bagian istri? 1/4, sabab teu aya palur waris, teu aya anak, teu aya incu nya Pak. Istri mendapatkan bagian 1/4. 2 saudara perempuan sekandung 2/3 nya. Kunaon 2/3? Ku sabab teu aya anak alias palur waris. 2 saudara punten, saudara perempuan sebapak mahjub, kahalangan kusaha 2 saudara perempuan sekandung. Nah, ya memang lebih kuat sekandung daripada sebapak, lebih dekat ya hubungan darahna sekandung daripada sebapak. Tuh Pak tingali dina kasus kahiji saudara perempuan sebapak teu meunang bagian alias 0 Pak. Ulah dietang palah da 0 moal menang bagiannya Pak. Kumaha dina kasus kedua Pak? Seorang meninggalkan istri sami, meninggalkan 2 saudara perempuan sekandung, meninggalkan saudara perempuan sebapak. Mung di dieu mah aya tambihan, ternyata aya saudara laki-laki sebapak. Tah, nu tadi mah teu aya saudara laki-lakinya Pak. Dina kasus kedua ayeuna mah aya saudara laki-laki sebapak. Berapa bagian masing-masing? Istri 1/4, 2 saudara perempuan sekandung 2/3, saudara perempuan sebapak asobah bigoeri ya. Saudara laki-laki sebapak asobah binapsi. Tuh Pak, aya meningnya Pak, mening nya Pak sabaraha miliar kinten-kinten kebagian. Tah di dieu Pak, saudara laki-laki sebapak disebatna ahul mubarok, saudara yang menguntungkan. Untung ayah saudara laki-laki sebapak. Lamun teu aya saudara laki-laki sebapak mah Pak tadi saudara perempuan sebapak mahjub alias tidak mendapatkan bagian. Yuk Pak coba kasusna cuang etang. Oh teu dietang ya Pak. Lah da insyaallah tadi tos kaetang ku bapaknya Pak. Ya. Kenging bagian lah ya Pak. Nah nu kadua Pak samulihna aya anu disebat ahul mas'um, saudara yang membawa
Sial. Sial di sini bukan sial secara hakiki, tetapi konsekuensi dalam hukum faraid. Istilah ini bertujuan memudahkan pemahaman, bukan untuk memberi label buruk pada seseorang. Lah gara-gara aya ente, gara-gara ente lahir jadi orang teu meunang bagi saudara pembawa sial gitu Pak. Nah Pak, definisi pengertian secara ilmu faraidna naon Pak? Orang yang kalaulah tidak ada dia pasti mendapatkan warisan, dan dengan kehadiran dia gugurlah bagiannya dan ia tidak mendapatkan warisan. Ngertos Pak? Ya. Kusabab aya si B, si A teu meunang bagian. Pak, ari tadi mah Pak, kusabab aya si B, si A meunang bagian, eta mah ahul mubarok. Ayeuna mah samulihna Pak Bu, ahul mas'um, saudara yang membawa sial. Kusabab lahir si B, ya. Si A jadi teu meunang bagian. Lamun eueuh si B mah si A meunang bagian. Tah Pak, samulihna ya 180 derajat terbalik tina kasus nu tadi. Disebut we sial, saudara pembawa sial. Tapi KHD tadi Pak, disebut sial teh bukan sial secara hakiki, ieu mah sial hanya dalam ilmu waris. Yuk Pak, cuang ningali hiji contoh. Kasus pertama, dina kasus kumaha sih saudara yang membawa sial tersebut? Seseorang meninggalkan ahli waris. Aya siapa? Suami, aya ibu, aya bapak, aya anak perempuan, aya cucu perempuan dari anak laki-laki. Pak di dia. Suami berapa bagiannya? 1/4, sabab aya anak perempuan. Ibu sabara bagianana? 1/6 kusabab aya anak perempuan. Sabaraha bapak bagianana? 1/6. Sabaraha anak perempuan? 1/2. Tah ieu Pak, diciran kusim kuring warnana koneng. Cucu perempuan dari anak laki-laki berapa bagiannya? 1/6. Gitu Pak. Cucu perempuan mendapatkan bagian 1/6. Dina kondisi anak perempuan mendapatkan bagian 1/2. Oh ya Pak, alhamdulillah cucu perempuan kayak bagiannya Pak. Yuk Pak, cuang etang kali 12. Berapa bagian suami? 3. Berapa bagian ibu? 2. Berapa bagian bapak? 2. Berapa bagian anak perempuan? 6. Berapa cucu perempuan? 2. Total jumlahnya 15. Ustad atuh leuwih. Langkung keun wae Pak tong lieur. Jadi engke ngetangna kumaha Pak? 3/15, 2/15, 6/12 gitu Pak. Ieu teh dina ilmu faraid disebatna aul, ditinggikan pembilangnya. Ya Pak? Iya, dina kasus kieu mah kitu nya Pak. Ya. Jadi henteu 3/12, tapi 3/15, 2/15, 6/15 ya Pak. Lamun hartana 15 miliar, cucu perempuan mendapatkan bagian berapa? 2 miliarnya Pak. Nah ya Pak. Ya Pak. Cucu untung kenging bagian seberapa tadi? 2 miliarnya Pak. Contoh Pak kasus kedua. Sami aya suami
aya ibu, aya bapak, aya anak perempuan, aya cucu perempuan dari anak laki-laki. Mung di dieu Pak, ternyata budak almarhum nu pameget teh lahir deui atau ngalahirkeun deui nya apa sapa? Putra pameget alias cucu perempuan dari anak laki-laki ti almarhum mah Pak. Tah ieu Pak kasusna. Tadi mah teu aya cucu laki-laki, ayeuna mah aya cucu laki-laki alias saudara anu sederajat. Kinten-kinten Pak bagianna sabaraha? Nah Pak, suami saparapat, ibu sapergenep, bapak sapergenep, anak perempuan setengah, cucu perempuan asobah bigoeri, cucu laki-laki asobah binapsih. Ya Pak, tadi mah Pak jelas cucu perempuan teh aya cucu laki-laki bagianna sabaraha? 2 miliar. Ya Bu. Tapi dina kasus kedua kenging bagian 2 miliar moal. Yo Pak cuang etang. Kusabab aya cucu laki-laki kan ieu mah cucuna nguntungkeun henteu atawa membawa sial ngarugikeun. Dikali 12. Sabaraha? Suami 3, ibu 2, bapak 2, anak perempuan genep, jumlah 13. Cik Pak, masalahna 12 ternyata kudu jadi 13. Kira-kira asobah menang sesa moal? Moal Pak. Nu puguh mah 12 ditaikeun jadi 13 alias cucu perempuan tidak mendapatkan bagian karena hartanya habis alias CF Pak. Tah di dieu Pak nya. Cucu laki-laki, cucu perempuan alias tidak mendapatkan bagian sama sekali 0 Pak karena hartanya habis dibagikan oleh ahli waris yang lain di atas Pak. Tah di dieu Pak, cucu laki-laki teh disebatna ahul masyum, saudara yang membawa sial. Tuh nya Pak, benten kasus kahiji tadi. Kasus kahiji mah teh aya cucu laki-laki, cucu perempuan menang 2 miliar. Tina 15 miliar. Ayeuna geuning boga adi lalaki lahir gitu nya Pak. Ternyata karek bayi keneh Pak ngahalangan alias tidak mendapatkan bagian sama sekali. Dasar pembawa sial. Kasus keduanya Pak. Ya. Suami ahli warisna aya ibu, saudara laki-laki seibu, saudara perempuan sekandung, saudara perempuan sebapak. Sabaraha bagian masing-masing? Suami setengah, ibu sapergenep, saudara laki-laki seibu, 1/6 saudara perempuan sekandung, 1/2 saudara perempuan sebapak, 1/6. Tuh Pak, untung kenehnya Pak. Saudara perempuan sebapak mendapatkan bagian 1/6. Ya. Dikali 12 Pak, suami kenging genep, ibu kenging 2, saudara laki-laki kenging 2, saudara perempuan sekandung kenging genep, saudara perempuan sebapak kenging 2, total 18. Ya. Ya. Lamun hartana 18 miliar, penyebutnya dinaikkan menjadi 18. Lamun hartana 18 miliar, saudara perempuan sebapak alhamdulillah kenging bagian 2 miliarnya Pak. Tapi kumaha lamun aya kasus kedua Pak, mirip tadi Pak, aya suami, ibu, saudara perempuan sekandung, saudara laki-laki seibu, saudara perempuan sebapak, tapi di dia aya saudara laki-laki sebapak. Sami Pak, asobah binafsi, asobah bigoeri ya Pak. Ya. Aya sesamual Pak. Ternyata Pak setelah dihitung-hitung, iya boroah nyesa Pak justru diaul jadi 16.
alias saudara perempuan sebapak, saudara laki-laki sebapak tidak mendapatkan bagian sama sekali, habis hartanya. Tah ieu Pak, saudara laki-laki ahul mas'um, saudara yang membawa sial. Ternyata nya Pak, nasab darah nu jadi dulur adi atanapi lanceuk tidak selamanya menguntungkan. Kadang di satu sisi dia menjadi pembawa sial. Tapi tadi Pak disebat ya, pembawa sial teh hanya dalam segi ilmu paroid, lain dina kahirupannya Pak. Sabab bisa jadi di luar kahirupan mah ternyata ayah adik laki-laki teh justru membawa keuntungan. Boa-boa Pak usahana jadi maju kusabab ayah adik laki-laki. Warisan mah teu meunang bagian, tapi geuning perusahaan maju Pak, tah di dieu Pak. Jadi penyebutan sial dan menguntungkan ini hanya dalam istilah ilmu paroid, berkaitan sareng naon Pak? Saudara anu saderajat. Ternyata naon Pak, nasab teh hubungan darah teh nu jadi adi nu jadi lanceuk teh bisa nguntungkeun, bisa ngarugikeun, bisa nganaekeun, alias bagianan bisa jadi alangkung ageng, oge bisa jadi ngurangan bagianana Pak. Patarosanana Pak, nalika Allah sareng Rasul ngatur saperti kieu adil teh Pak? Tangtos Pak, adil. Ya. Walaupun tidak bisa dicermati, dipahami secara mati. Hadirin hadirat ihwati man rahimakumullah. Tos sakitu nya Pak, cekap heula dua subtema berkaitan sareng ahul mubarok atanapi ahul mas'um. Sate acan dipungkas mangga bilih aya patarosan. Sakedap Ustad ya. Mangga. Hapunten nya ieu ide abdi mah margi asa jarang-jarang dugikeun ka incu ngabagikeun waris teh tah. Ya. Kumaha teh? Memang. Narjang nu seueur mah kitu nya incuna 30 ke 50 kitu teh nya. Tah ieu maot. Nah, kumaha eta dina mana teh dibatis sampai anak kitu tah. Iya. Sampai incu nya. Ieu penting peraturan yang penting. Memang ya. Golongan ahli waris teh seueur saleresna mah aya 25. Tinu jadi istri caroge golongan pameget teh aya 15, golongan istri aya 10. Pak ditakdirkeun tina kahirupan 25 eta teh aya nya pasti sigana aya nya Pak. Incu aya, saudara seibu aya, saudara sebapa aya, saudara sekandung aya, nini aya, aki aya oge, termasuk incu 15 cenanya. Tapi cenah tara nepi ka incu memang ya, selama ada ahli waris yang hubungannya lebih dekat dengan almarhum, maka golongan yang lain akan terhalang alias termahjub. Contoh ya Pak, seorang meninggalkan anak laki-laki, tapi ieu nu pokok mah ieu anak laki-laki. Di mana aya anak laki-laki maka dulur moal meunang, incu oge moal meunang, salami aya anak laki-laki tah eta Pak. Benten lamun kasusna meninggalkan anak perempuan saja tadi dia Pak. Ternyata almarhum teu gaduh putra pameget Pak. Gaduh putra istri sabaraha? Genep. Incu laki-laki ti putri teh aya 12, insya Allah Pak, incu perempuan bakal menang bagian. Sabab naon? Almarhum teu ngantunkeun anak laki-laki tah ieu Pak dina kasus kieu. Mung jarang oge sih jarang ya. Tapi dina kasus tertentu sok aya gitu nya. Sabab nah nu paling utama ya Pak, nu bisa ngahalangan teh siapa tadi? Anak laki-laki. Ya. Ayeuna anak laki-laki teh aya, ternyata gaduh saudara laki-laki sekandung, maka saudara laki-laki sekandung bisa ngahalangan incu. Ya, incu perempuan terutama ya, bisa ngahalangan saudara sebapa gitu, bisa ngahalangan saudara seibu sareng sajabina gitu. Anu moal kahalangan mah mana Pak? Sia puntennya Pak. Dina kasus kumaha wae
genep golongan ieu mah Pak bakal menang bagian alias moal kahalangan. Saha? Suami, istri, ibu, bapak, anak laki-laki, anak perempuan, Pak. Dugi ka iraha wae Pak, genep golongan eta mah pasti bakal menang bagian alias moal kahalangan. Tapi sesana mah Pak nya tinu 18 bisa jadi kahalangan gitu. Nah, gitu panginten Pak. Nah, Ustad kumaha? Ya, istrina aya 4, bagianna 1/8 nya tetep 1/8 dibagi 4. Nah, henteu 1/8 dikali 4. Ya, tetep bagianna 1/8. Iya. Ya. Sami, Pak. Lil ibarat meninggalkan 6 anak perempuan. Bagianna sabaraha? 2/3. Bade genep, bade 4, bade 2, tetep bagianna mah 2/3. Lamun genep miliar teh Pak dibagi genep, da anakna aya genep. Ya, ternyata anak perempuan nangan 2, mata menang 3 miliar ewang. Tuh Pak, nya tetep bagianna mah 2/3 gitu nya Pak. Gitu panginten Pak. Mangga Pak Haji. Anu kamahjub incu upamina nya Iya. tempona ngabagikeun waris nah aya perintah kudu aya karedoanana dibagi kitu sok sanajan teu kamahjub. Ya. Contohnya Pak tadi, cucu perempuan tidak mendapatkan bagian, jadi tidak mendapatkan bagian karena ada cucu laki-laki. Jadi asobah, tengah asobana sesa, ternyata sesana habis. Pak, dina kasus kieu incu bisa menang bagian warisan Pak moal. Ngan panginten di dieu. Ya, keur teh yatim teu meunang bagian. Tadi dia mah Pak ningalina dari sisi kemanusiaan. Ya, tiasa apa dipasihan? Tiasa ngan tidak berdasarkan hitungan paroid ini. Itunya. Lah betul Pak Haji eta nu kaunggal dina surat An-Nisa ayat ka-7. Wa idza hadarul qismata ulul qurba wal yatama wal masakin. Bu tuh di dieu nya Pak, aya anak yatim. Ya. Ari bibina meunang, ya Pak. Ari anak yatim teu meunang. Tapi anjeun bet ngabagi, menang 6 miliar, menang 4 miliar. Ari incuna ngalamot curug. Tah di dieu Pak penting, nu jadi dulur, nu jadi saudara teh ngalirik di dieu. Aya sagigireun urang teh Pak, aya anak yatim dulur urang. Aya saudara urang nu capek ngurus bapak urang. Tah Pak kitu. Ya Pak. Ari incuna menang, ari adi lanceukna teu meunang dina kasus tertentu. Anu capek saha tadi Pak? Adi lanceukna geus ngurus ka rumah sakit, nepi ka nguburkeunana incuna mah paleutik keneh. Bahkan incuna ge diurus kudu jadi mamang jeung uwana nya Pak. Tah di dieu mungkin bisa jadi aya kerelaan untuk membagi terhadap saudara atau kerabat. Leres Pak. Tapi henteu dietang berdasarkan ilmu paroid eta. Mangga terakhir pertanyaan ketiga mana diraya? Ibu-ibu aya? Terakhir mangga Ibu. Bismillah. Ustadz, saya ini 3 bersaudara perempuan semua. Iya. Ibu saya meninggal, tapi bapak sudah meninggal duluan. Dari 3 bersaudara ini kami lain bapak semua. Jadi ibu saya meninggalkan warisan. Saya mendapatkan dan kakak pertama saya mendapatkan. Kakak kedua saya sudah meninggal. Suaminya pun meninggalkan anak yatim piatu 3. Kemarin warisan yang saya dapat,
karena saya dan kakak pertama mendapatkan, yang milik saya itu kan seharusnya milik saya, tapi karena saya saudara-saudara mengingatkan berikanlah kepada anak yatim piatu ini, tapi saya berpikir mereka bertiga dulu saya yang membiayai, tapi mereka meminta mana jatah ibu saya. Tapi karena saya punya kemanusiawian, tapi bibi saya, saudara saya udah berikan misalnya 5 juta uang, tapi saya merasa tidak ikhlas, Ustadz. Apakah saya berdosa sampai sekarang? Karena itu bukan kemauan saya. Saya tidak ingin memberikan 5 juta uang. Misalnya udahlah 5 juta bertiga gitu. Di sini sih saya berpikirnya apakah saya berdosa, Ustadz? Sampai sekarang itu yang menjadi beban hidup saya. Terima kasih. Saminya Pak kasusna. Ya. Putra anu istri tos ngantunkeun ya Pak. Ngantunkeun incuna teu meunang bagian kusabab aya 2 anak perempuan. Ngan cenah tadi. Karunya cenah incu hok we bere atuh ku mamang jeung bibina atau ku mamang jeung uwana. Mung dina ieu aya golongan yang memang tidak mau merasa membagi. Da baheula incuna diurus, geus beak-beak urang ge sabaraha, ngan dipaksa pi warang masihan. Hok pasihan 5 juta ewang. Ngan hate teu ikhlas merekna, dosa teu. Meh teu janten dosa mah Bu ikhlaskeun. Ya. Apakah pemberian dari mama, paman atau bibinya akan menjadi kebaikan? Moal, da teu ikhlas teh ya, Pak. Pak. Ya. Jadi pahala moal da teu ikhlas merena oge, gitu nya. Jadi dosa bisa jadi karena dia memberi tidak ikhlas, supaya jadi tidak jadi beban. Nah, dan justru menjadi pahala di sisi Allah, berikanlah ya terhadap keponakan berarti Pak, keponakan kita itu adalah dengan secara ikhlas gitu. Ikhlaskeun we bulah. Masalahnya 3 anak yatim ini yang 2 sudah berkeluarga, bukan anak-anak lagi. Mereka berdua ini sudah saya biayain sejak SD sampai lulus SMA. Atuh ieu mah lain incu kolot ieu mah nya Pak. Nya geus diurus nepi ka sakolana geus Bu lah muhun. Teu kedah diurus deui eta mah. Urang geus capek ngurusna ti baheula. Ai sugan teh incuna laleutik keneh. Iya, jadi gitu yang nya. bikin saya tidak ikhlas Iya. sampai sekarang sudah sepunya apapun saya tidak akan membantu saudara lagi gitu. Jadi itu yang membuat saya tidak ikhlas. Tapi jangan ada sifat dalam diri nepi ka iran geus ayeuna mah moal mantuan deui. Buah-buah Pak, Bu. Engke urang keripuh teh justru keponakan anu nulungan urang teh. Buang sifat benci tersebut. Keun masalah 5 juta mah Pak, Allah bakal ngagentosan Bu nu langkung sae nya Pak. Sabab urang mah teu terang Bu, Pak, kahirupan urang kapayun. Ayeuna mungkin urang maju usahana. Ieu incu punten keponakan urang alo-alo urang teh nuju non butuh bantuan urang Pak. Padahal geus dibiayan ku urang nepi ka CF-na. Tah, mungkin Pak ya. Timbal balik ti kebaikan urang kanu jadi anak punten keponakan urang teh engke Pak. Nalika urang tos teu aya, urang gaduh putra. Nah, sadudulur teh baheula cenah bibi teh nulungan gening ayeuna keponakan tehnya Pak ripuh timbal balik hate teh tah ti dieu mungkin ya Pak. Urang natos teu aya tapi anak incu urang bisa ditulungan kudu baheula ku urang ditulungan tah gitu Bu. Ya. Tong aya sifat dina hate geus urang mah moal nulungan deui boa-boa urang ke kapayuna kumaha teu terang ya Pak Bu. Ya, sedekahkeun we sing ikhlas Bu. Keun 5 juta oge mudah-mudahan ku Allah digantian 10 kali lipat bahkan 700 kali lipat. Henteu secara materi digantian tinu jadi alo oge Pak.
Allah ngagentosan ku cara lain nya Bu, ujug-ujug jol 10 karung payunan bumi artos gitu nya Bu. Amin nya Bu. Teterang urang mah. Sabab naon Pak? Urang midamel kahadean ka si A ternyata jalur timbal balik mah ti si B. Nya kitu nya Pak. Leres eta teh. Urang ngadamel kahadean ka si C ternyata anu hade mah lain ti dulur, ti saha Pak? Ti tatangga, ti ihwan. Intina naon Pak? Kahirupan urang kacukupan, tina kahadean nu ku urang dilakukeun tah eta Pak penting. Iya Pak. Teu kudu menta-menta, ya Allah abi geus ngadamel kahadean ka si A, mana geuning si eta teu males, padahal mah Allah geus mere balesan ti jalan anu lain. Tah kitu nya. Hadirin hadirat ihwati man rahimakumullah, sakitu we. Ya, kumari tos tabu setengah genep. Mugia anu diduikeun ku sim kuring janten ilmu nu bermanfaat, tadkirah kangge urang sadayana. Nah, dipungkas wae ku doa Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.